Nahdlatul Akam hadis ke 48. Hadis nomor 48. Bismillahirrahmanirrahim. An ummi Hisyamin binti Harithata radhiyallahu anhuma qala. Sumber hadis di Ummi Hisyam. Ummi Hisyam putri Harithah radhiyallahu anhuma sawana. Ma akhadtu qaf wal Qur'anu majid illa an lisani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaula henteu ngabantun, henteu apal karena surah qaf wal Qur'anu majid kajaba ngalanggungan lisan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yaqra'uha kulla jum'atin alal minbari. Mantena Rasul ngaos surah Qaf unggal Jum'at dina luhur mimbar. Terus kan ujung khutbah. Idza khotoban nasa di mana-mana mantena khutbah kabalarea kana sehatan malaria. Ummi Hisyam salam sejahtera sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam di golongan kaum ibu. Dugikeun ka apal kapala surah Qaf itu pedah kanjeng Rasul tunggal khutbah nate ngaos eta surah dina khutbah. Aya kemungkinan ieu teh sabar kami. Sabar surah Qaf teh panjang, kapan sabar ayat kata teh. Nah. Itu apa? Sabar halaman. Qaf. Itu apa artinya? Qaf nama panjang. Kuraraosan asa teu mungkin Kanjeng Rasul dina sakali khutbah ngurengkeun satu surah Qaf. Mungkin sebeberapa kali. Jadi secara berurutan upamina Jumat ieu 10 ayat teras kitu deui nya. Aya nu ngintil teu ngiring jumaahan ieu teh Ummi Hisyam teh da ibu-ibu. Ngan ngadangu ke dugikeun ka apa? Kitu teh kelebihan orang Arab khususnya para sahabat itu teh gampil apal hese oh pidaanan tina khutbah dugikeun ka di bulan mah Ramadan bolak-balik tarawih teh tina alhamdulillah ta'atur dugikeun ka Anas da masih kene seueur jamaah anu teu apal. Padahal di sekalaman 50 kali Ramadan. 50 kali Ramadan. Unggah Ramadan eta Ustaz teh ngimamana tadi data rawe anggerna eta rada ganti-ganti. Alhamdulillah takatsur. Teras deui al-asr eta rawe. Pasri. Teras eta teh. Rada ganti-ganti eta teh. Teu apal keneh wae. Padahal geus 50 kali Ramadan, lamun manehanna ngiringan tarawih 20 kali we. Berarti kali 50 sabaraha? Sabaraha? 1000 kali. 1000 kali ngadangu surah Al-Hakumut Takatsur dugikeun kana Anas, tapi masih keneh seueur anu teu apal. Rajin apa urutanna salah. Apa kono mah teu apal we padahal mah geus 1000 kali itu kelebihanana khususnya para sahabat kitu. Nah jadi di urang mah umumna hese apa sampah oh gitu. Ari para sahabat mah
gancan apa hese poho. Nu mawi para sahabat itu wajar upami numutkeun istilah mustalah hadis ya, terminologi mustalah hadis bahwa para sahabat itu udul adil itu diterima berita nak para sahabat mah beda je udah pakai jeung ada tambahan komo hoax jeung segala rupa gitu tak ieu dugikeun ka apa dugikeun ka apa kadang nu bintang kaget para imam-imam ulama-ulama Islam anu generasi awal itu usia 7 tahun, 8 tahun, terus apa? Quran. Terus katalah. Kemadegi, ya, sistem belajar nanti lain dibaca, alif jabar A, alif JRI, alif SU. Diri itu mah bisa kan gitu kan. Kurang Arab mah. Anu bisa gitu mah gak nubur di. Aduh, alif jabar A, alif JRI, alif SU, AIU, alif tanwin jabar A, kan gitunya. Tak itu dia ayah nanti di Bandung. Mungkin itu ke dalam lokal itu. Sunnah lah kepada namanya. Sunnah. Kearifan lokal. Anas ayah nanti perubahan. Ayah ganti, ayah nanti mau ikro. Ya itu pada metode belajar mengajar. Mak itu banyak ayah berkembang. Tapi itu kamu kan gitu. Nah, dugikan ke ayah nanti di Timur Tengah khususnya di Arab Saudi, Makkah dan Madinah. Itu baru nate diajar nate upami pada maghrib pada asar ya di masjid ngawas Quran beda jeung di urang aya di urang mah diajar maca nyata bagelaman itu teanya wa bil akhirati wa jabar wa ba alif lam jr bil itu bagelaman aya ditu mah sanes tapi ditalar ya ditalar di ditu mah baru dak teh jadi setoran, baru dak leutik bari nu lompatan teh biasanya baru dak kebalan baru teh. Baru dak namina oge. Itu di hafal. Beda sistem jeung di urang. Kalau di urang diturutan. Ya. Sanes awan penting itu hafal Al-Qur'an. Qur'an penting bisa. Tapi ketika aya program pokona mah diunggal RW kudu 10 urang nu hafal Al-Qur'an. Hade eta teh ngan kade aya tuntungna. Cukup seueur jalma anu apal Qur'an tapi teu apal Islam. Apal Qur'an mah tapi nu salat teh waktu salat tina sujud teh kopehna teh kieu wae. Tapi tu hafal Qur'an. Iya, kenapa apal cara mau kopeah? Itu apa cara pakai kopea? Nah itu diurang. Nu matak diurang, mah benten naon sababna? Diurang mah umumna di lembur-lembur teu ngapalkeun Qur'an. Ya, ayeuna napan rame sok teh. Nah, si kuring mah punten. Waktu Kota Bandung aya program satelurahan 1000 tapit gitu. 1000 tapit. Nuju kabar keserana Haji Tatang Muhtar meskipun ditolak, saya menolak program ini gitu, lu dipentingkan malain eta, budak tesina apalun hukum Islam hukum syaratnya ya wajib, sunnah, haram makruh, mubah, menangnya nah itu khawatir engkena diurang teh pabalatah seueur anu hafal Quran tapi teu hafal Islam rek dianggap jelema bodoh da apa Quran. Rek disebut jelema alim dengan ukur apa Quran. Apa ukur daksi gitu dah ya. Tapi anda menjabur di mana-mana takfir Quran. Bari ajengana teh dihafal Quran itu bukan pesantren teh. Malah apa anak teh kagadeuan eta teh santrina. Kan ka 21. Hati-hati benten jeung pesantren-pesantren sepupura pesantren-pesantren tertentu kan seueur nu hafid Qur'an ya hafid Qur'an itu kan dipelajari ilmu fikihna dipelajari ilmu naon tauhidna dipelajari
itu ya, itu tahfidz Quran itu sebagai nilai plus itunya, sebagai tambahan. Tapi apal kata fikih, apal kata ilmu-ilmu Islam sejena gitu, ndek ngan kukur apal Al-Qur'an. Gambil hayang apal Qur'an mah asal dae. Asal dae weh, gambil dalam Qur'an mah. Tapi ulama kajung-kujung dalam Qur'an, awas punten ya. Yang jamaah satuan ulama kujung-kujung leus atau buka budak geus apal sajus utawa wakar geus ada rukun Islam can apal apa sajus katalar ari mun can bener kene wae da ulama kareueus dan wajib panggelan mah wujud kitab bako kokola ari apa kana Quran geus diwujud wujud kitab bako teu apal liar kene teh ya ari di Arab kunaon beut kitu. Itu mah di Arab mah, di masjid mah khusus ngapalkeun Quran, ari diajar fikih, hadis, tafsir mah di mana? Di sakola umum. Ya. Jeung di masjid teu perlu diajar khat Arabi, nulis huruf Arab. Naon sababna? Apa di sakola? Di sakola ge diajar gitu, mata pelajaran di sekolah teh aya fikih itu di sekolah umum formal SD mun urang mah nya aya fikih, aya hadis, aya tafsir jeung sajabah dan jadi sajabah mah. Aya di urang di sekolah SD naon? Teu aya ya antara itu. Aya di masjid mah ukur ngapalkeun Al-Qur'an mah. Ari bacaan salat can ngapalkeun deui. Ade, itu maksud simpuring sanes berarti bahwa menghafal Al-Qur'an itu awan sanes. Sanes. Sae. Ngan utamakeun apal heula kana hukum hukum syara itu nu kedah apal. Ame ke urang wudhuna bener sah, ame salatna bener jeung sah, jeung saterusna jeung saterusna. Tatos kitu mangga apalkeun Al-Qur'an. Ya, atos kitu tanya. Terus kita masuk ke tambahan. Rawahu muslimun hadis ieu riwayat Imam Muslim. Jadi pek tenang di program ke dina khutbah Jumat teh aya nama rek ngajelakeun surah Al-Baqarah. Tapi ulah tamat sa sumura sakali khutbah sanes. Mungkin sakali khutbah 3 ayat, 5 ayat ke Jumat berikutnya ditambahin teras gitu. Ngan di urang mah teu usum dikitu teh. Sebab khotib di mana-mana besok aya jadwalna giliran ya. Teh teh fitnah gitu teh. Jaman Nabi jaman sahabat teu aya giliran jadwal khutbah teu aya. Tapi ulah dicare, ulah dipitah dolalakeun ulah. Hasanahkeun we fitnah. Mikir ya, lamun dipitah dolalakeun. Lamun dibina dua laket rugi ustad ustad. Wah kabar yang buat lah di situ jadi. Ras al makna ijmali, makna ijmali hartos secara umum general. Yahtaru Rasulul Karimu fi khutbatil Jum'ati as-suwarol lati ishtamalat ala dzikril ba'tsi wal mauti wal mawa'idz syadidati was zawajiril aqidah liyaghdha sahabatahu bidzalik wal yakunu ala istidadin lil yaumil akhir. Kanjeng Rasul al karim sallallahu alaihi wasallam ngajak milih dina khutbah Jumat nanti karena sababaraha sumpah anu ngawengku kada nyebatkeun ngajelaskeun al-Baqi ya udang di kubur maot wal mawa'idz syadidah engke nasihat-nasihat pitutur-pitutur anu jero wazawajiril aqidah
Teras oge pajegah-pajegah anu kuat. Sangkan Rasul itu maksudna bade mituturan mapatahan ka para sahabatna. Supaya para sahabatna itu teh alas tidadin jeung yaumil akhir. Tatan-tatan keur nyang halupan poe akhir. Itulah materi khutbah anu didukeun ku Kanjeng Rasul. Lain urusan politik. Aya nama politik apa dieu nantinya khotib teh urusan politik. Jeung si Kadrun. Wow. Jokowi teh wah tidak punya kemampuan apa-apa. Jumah ayeuna, Jumah isukarana si kampret tanya jawab. Jadi tuntutna teh urusan kitu. Sedengkeun jamaahna Jumat itu teu sami pilihanana. Mungkin aya nu pilihan ka Jokowi, mungkin aya nu pilihan ka Prabowo. Bisa jadi target atuh nu pilihanana ka Prabowo tersebut ka khotib anu ngalus-ngalus Jokowi. Nu pilihan Jokowi tersebut anu ngaku goreng gitu. Atuh kita jamaah teh lain menang nasihat. Malah tergebek sama si itu ayah. Masjid sebelah, Pak. Masjid sebelah. Mujahidin. Lain gitu, Pak Rasul, Pak. Lain Rasul, Pak. Bejaan, Mas. Aswar al-latishtamalat ala zikril wakfi. Itu Rasul, Pak, entengnya. Nggak lamun khotib ngejelaskan dia, komo di masjid, anu. Levelnya luas, tingkat Kota Bandung, Jawa Barat, gitu aja, komodi Istiqlal, yo nerangkeun, engke teh pertanyaan malaikat munkar jeung nakir di kuburan mau dipakai teh si ganda data, terus moro-moro di masjid gitu, di masjid umum ya mau dipakai teh. Gitu, pokna teh, isim kuring pernah, ya. Tengin jam celi, tengin jam panon, bahasa sunat nama. Kaku bingung sih kuring sorangan. Ayah penceramah nerakut tentang, okay, bakti. Dah ayah zaman menyebutkan berita ilmiah cakap zaman. Ayah weh cakap lagi tentang urusan surga, neraka, kayak gitu apa? Padahal itulah yang dijelaskan oleh Rasul. Hadis sahah. Ustaz Letik juga kata Rasul. Itulah anu bukan jeung jadi bid'ah di bid'ah deui dari urusan politik tasawuf jamaah teh ya itu tuntunan teh pasea bareng jamaah teh sanes mawa'il asyarida azwajir al-aqidah tapi malah nah itulah usum ayeuna teu perlulah ngajelaskeun yang ayeuna teh ceuk para naon astronom jarak matahari itu terjauh dari muka bumi sekarang teh cenah ayeuna teh Januari Februari teh jaraknya lagi terjauh ieu teh kete ngakibatkeun karena cuaca bisa ekstrim. Nah, cuaca ekstrim itu ngalemahkeun karena daya tahan tubuh. Maka kudu diperpetah teu perlu eta mah ke dina ngobrol kieu wae eta mah teu perlu dina khutbah Jumat. Ya. Itulah materi khutbah Jumat anu dibikeun ku Kanjeng Rasul. At-tahlilul lafzi. Uraian lafzi, titik lapan, penjelasan lapan. Ayat ru'uhakun la Jumat tidak imbang. Adakah Rasul membacanya setiap khutbah Jumat di atas mimbar? Nah, membaca surat Qaf tadi teh, nah ulah Jumat eta teh. Itu pertanyaanana sasurat henteu. Akhadat Ummu Hisyam as-sur kullaha fi marratin wahidah min lisanihi sallallahu alaihi wasallam bi khutbatil Jumat. Ummu Hisyam itu mengambil nampi sasuro dina
sekalipun Pak ngalambungan lisan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dina khutbah Jumat. Nah, pokoknya intinya kieu bahwa Ummu Hisyam itu dugikeun ka amal surah Qaf itu teh ngadangu dina khutbah Kanjeng Rasul khutbah Jumat. Wa yahtamilu annaha akhadatha ayatan ayatan au ayatin yaqra'uha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil khutbah li anna qira'at as-surati bi tamamiha fil khutbah yu'aridu al-hadith alladhi qabla wa huwa qasrul khutbah wa turus salat. Mungkin Ummu Hisyam nyandak Nabi surah Qaf teh saayat-saayat atawa sababaraha ayat anu diaos ku Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dina khutbah Jumat. Nuntut kitu. Lantaran upami Kanjeng Rasul ngajelaskeun sasurah sagemlengna di ayat kahiji dugikeun ka pungkas dina sakali khutbah ieu teh tojania bertolak belakang kontradiktif jeung hadis anu samemehna nya eta khutbah Kanjeng Rasul teh pondok tapi salatna tapi ieu teh teu mungkin kitu nya upami Rasul ngajelaskeun sasurah Qaf. Upami badan nafsirkan sesuruh kok sok saja anu singkat ku bahasakan di Rasul pasti meliungikan waktos anu lami aja kan separa ayat surah kok teh 45 alhamdulillah kakak-kakak pernah atas mau gelap pasti 45 ayat upami ngejelaskan 45 ayat separa jam atau khutbah apa-apa tidak hadis nusa teacana Rasul itu khutbah nate oh tapi sholat kan anu di urang mah teu aya ayeuna anu seperti itu pasti khutbah leuwih panjang dibanding jadi sunat naon atuh sunat sunat sadaya we itu. Jadi kemungkinan bahwa Kanjeng Rasul teh henteu sekaligus satu surah tapi nuntut dina sababaraha kali Jumat. Ngan anu perintis bawahi bae eta wae Ummu Hisyam padahal ngadangguna tidak khutbah Jumat tapi geun ka apa? Kitu balik deui ka urang tong boro-boro kana ayat dan materi khutbah ge apa ori naon udah jelas gede pokok tidak ah bukan teui nah makin bukan teui nurutan atau timimiti timimiti kayak tiuk kayak nurutan itu kelor teh hari para lilit bubar komar ente hari bubar mata sepeda ke komar ente teh cina iya teh aliran naon deh cina iya teh nah cuma di rumah tuh pakai khutbah tuh pakai naon cina timimiti sholat lain tuh pakai khutbah. Fikul hadith, fikih hadith. Masyru'iyyatul qira'ah fil khutbah. Wa qad aujaba Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Kahiji disyariatkeun maca Al-Qur'an dina khutbah. Malah estu diwajibkeun numutkeun Imam Syafi'i mah wajib. Diwajibkan ku Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Jadi, nubatin musyafan rukun. Rukun khutbah. Tadi antar nanti kira'atu ayatin. Muhtimatin. Minimal saya, tapi anutos. Jelas artinya. Ulah saya, tapi jelas artinya. Ulah. Yasin saya, tetapnya. Ya. Tak ulah dia tebut bapak. Minimal saya tarawih atau banyak. Saya tapi yang pesan.
Keji. Kedua, tardidul wahdidul khutbah. Mengulang-ulang nasihat ditutur dina khutbah. Katilu iktinabun nisa'i bisadril awal bitalaki wal hikri wa nakli sunnatin nabawiyah. Perhatian ada kaum ibu gitu. Di zaman di masa awal Islam, zaman para sahabat, ku ngadagukeun ceramah jeung ngafalkeun Quran serta nampi hadis sunnah nabawiyah. Jadi itu didominasi ku kaum ibu, ku kaum bapak unggul, tapi oke kaum ibu tetap ada memperhatikan. Ternyata itu numutkeun fikih hadis di dieu anu sok memperhatikan duwikeun ka apal teh sanes ummu Hisam unggul. Tapi oge seueur sahabiah-sahabiah anu sami sapantos kitu jeung diajar deui. Diajar seueur ngan dina realita kita bicara hadis itu jarang. Bahkan bisa disebabkan dayanya perawi, perempuan dayanya dayanya di kitab-kitab teh atau tapi disebabkanlah Imam Bukhari itu berguruna kepada seorang wanita dayanya dekat kupi ya mungkin karena masalah sedekainya masalah nah. Tapi ya ada kesulitan di nahartos kurang diajar kan kau ibu, lalu ngelamun ini lah, lu ngajar nanti. Iya, lamun. Mengherankan. Itu rasanya kesulitan teh. Mungkin itu penyebabnya sehingga sanes tidak berperan. Sanya nama, sebagai anu paling alim. Paling alim itu sanes bapak-bapak. Sanes Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali sanes. Sok sanajan Sayyidina Ali Utsman disebutkeun babul ilmi gitu. Tapi kalau dipeuteun ku Rasul mah sanes. Saha? Setia Isa nisbul din. 50% ya, 50% itu dikuasai ku Siti Aisyah. Gitu. Siti Aisyah itu yang paling menguasai. Demikian kali 50%. Daripada ada yang gak bojona gitu, maksa ngabung-ngabung gitu. Ya, wajar wae. Kan di Rasul gak ulang ke bojona, apa entah ya? Alam. Gitu. Oke, ayah nu, etatnya sebaliknya tadi urang diajar ke ibu-ibu atau tadi sebaliknya itu secara khusus istri diajar ke pajangan bukan yang heran kaya nih jadul luahan makin sakat gitu. Salahkan gak mau dibawa ke kapang bulu tenang ala-ala yang tamanya tapi kemana lamun dibawa ke kamar hotel jadi lah kasus lu menghebohkan ya. Itu menurut aku udah aku belum dihalalkan kan simpul ingat dongeng ya lucu Munas Kombes kesepakatan di NTB di antara sebuah masa itu tentang nikah mutah karena akhirnya realita nah kan di orang oke okay, bapak-bapak ada tugas belajar ke luar negeri setahun, dua tahun, tiga tahun dia kumai solusinya gitu dibahas itu nikah mutah cek simpuring karena tahunan yang makin juga bahas nikah mutah dan terus jelas nemutkan Imam Syafi'i mah haram itu dibahas deh, si gak nunang tangga ini halal deh. Si ngeri itu nyoba-nyoba ya, pendapat lainnya cukup halal tuh deh, carekan tapi tak. Ya itu Jawa Timur, akan bahaya carekan loh.
tugasnya. Rasanya nama rehat talenting pada bapak-bapak ke sawi saya nanti aja nama di halal gitu. Rawil hadis, rawi hadis. Ummu Hisyam itu Harisah bin Ibnu Nu'man. Ummu Hisyam binti Harisah bin Nu'man teh sahabiyatun masyhur. Seorang sahabat di golongan ibu-ibu anu tos kakoncara. Ngan urang we kakara apal ayeuna. Untung ngaos aya. Padahal geus terkenal cenah ieu teh. Lembang we. Cenah terkenal. Urang mah kakara nyaho geuningan. Lain salah pernyataan ieu sanes. Salah urang bukan. Ulah nyala. Kita bohong cenah eta teh. Eh sanes bohong. Itu tos terkenal. Bayat-bayatan Ridwan. Ayeuna ngirim bayat Ridwan. Rawat anha ukhtuha li ummiha Umratu bintu Abdurrahman. Ngaos ka anjeuna rawat anha ukhtuha telah. Ngaos ka anjeuna saderekna tukar ayeuna tukar akad mah teh. Saderekna oge istri deui. Saibu saderek saibu. Jenenganna Umrah binti Abdurrahman. Eta teh jadi santrina gitu. Santrina Ummu Hisyam teh kata. Kita pangsa itu jeung kendali pamungkas urang mah ka istri itu. Sigana mah. Ah soalna mun tadi teh lah gitu. Rada nya rada kumaha artinya ka istri. Rada hariwang. Iya sama hariwang. Iya kan itu teh bahasa itu habis to bis ya. Pak Payun Payun kan hostel saya namanya itu. Kalau di payunan teh ibu-ibu jeung ya kitu teh main cerang gitu. Mau konsentrasi diajarkan teh. Ngan insyaallah mau lulutan lah kitu bisi kana teh. Bapak. Senghar. Rawa laha Muslimun wa Daud. Diriwayatkan oge Imam Muslim sareng Imam Abu Daud. Itu seueur nyenak riwayat teh. Pasien tuh saya di pang eta pang sae bede hadis ke-48 An Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu qala hadis di Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma sawana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos ngadawuh kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man takallama yaumal jumu'ah sing sahajalma anu cacarita dina poe Jumat wal imamu yakhtubu nalika imam nuju khutbah fa huwa kamasalil himari maka jelema eta teh sarua jeung lir himar keledai yahminu asfaro anu mamagul kitab-kitab gede, buku-buku anu galalede. Kitu ta anu sok ngobrol nalika imam keur khutbah teh eta teh sarua jeung kalde. Anu ngamangul. Waladhi yaqulu lahu ansit laisa lahu jum'atu. Jeung ari jalma anu nyarita jempe kabawaturan anak teh maka manehanna anak teu meunang fadilah Jumat. Rawahu Ahmad bi isnadin la baksabi hadis ieu diriwayatkeun ku Imam Ahmad kalon sanadna anu teu nanaon teu ngandung ke naon ka kerancuan. Wa huwa yufassiru hadis Abi Hurairah fi sahihaini marfu'an. Nah iya hadis teh nafsirkan hadis Abu Hurairah dina sahihain hadisna marfu nyaeta iza qulta li sahibika
ansin yaumal jumati wal imamu yaumu fakod lakau atau searapal ini maksudnya tentang kita ya. Di mana anjeun nyarita ka babaturan anjeun jembe dina pe Jumat nalika imam keutbah maka anjeun geus langdong gitu atos dipasok yang mau etapan ya gunakeun ya al makna ijmaliyu makna ijman yuridur rasulul karim ayah falo li salatil jum'ati wa jama'atiha al-liqor wassakinata wal hudu'a ma'a taqatim nirrami wa husnil mi'am. Rasul al-Karim, Rasul anu agung, anu mulia ngamaksa ngagaduhan tujuan ya bade ngajaga ngariksa keur salat Jumat jeung jamaah kudu al-wiqor agung ya komaratna hadir wasakinah tingtrim sepi sunyi bari rapi jeung satujuan saarah. Itu maksud Rasul teh gitu. Jadi dina Jumat itu Rasul ingin menciptakan bahwa suasana Jumatan itu sangat sakral. Begitu berwibawa. Tapi tentrim. Terasa sepi, sunyi. Gitu. Tegaduh, tegadeng, terecep. Rapi. Nudiuk nadia ke pabariun terus searah satu juan cari tempat saya datang ke kulonnya ke kampahnya sali rapi sepi tingtri gitu itulah tujuan Kanjeng Rasul maksa detik itu jadi suasana Jumat itu seperti itu tong ricep nah ayo nama baru tak luka kolot. Hari bagelah masuk ribut, ayah nama tanda ribut. Jangan rampe. Akhirnya tinggal itu baru ke HP. Weh, gelut banget. Disuruh baru Pak Wai. Teribut, terecet dengan obrol. Tapi, buka HP, ayah nama. Ayah gelut banget, tidak ada chatting. Weh, aduh, kata ingin sahak. Mereka jadi saya selalu nunjuk lu pakai nih. Kan kamu hanya khotib, ada gelut banget. Punya tersumping, mangat tersumping, nasib dengan moodnya, pamungkas, ayah kakawen loyang, rawahu Asep Sunan dan Sunan, dina kakawen tekiel.